Mulai. Hiji poe aya dua pemuda ngaranna Rama jeung lanceuk Laksmana. Dina hiji poe aya dua pemuda ngaranna Rama jeung lanceuk Laksmana. Keur ngalaksanakeun misi numpes para raksasa nepi ka akhirna maranehna ngadenge beja ti Raja Widiha. Ti Karajaan Widiha anu ngayakeun pasanggiri pikeun neangan pasangan anu pas pikeun putrina anu geulis ngaranna Sinta. Lanceukna Laksmana nya manehna junut ngabeberkeun busuk ngabarar. Hadiah ti Dewa Siwa nu rag-rag persis di tengah bendera yang disusun. Akhirna sayembara dimenangkeun ku Rama. Saenggeus sayembara rengse, kawina antara Rama jeung Sinta langsung rumangsung. Saenggeus nikah, Sinta cicing di tengah leuweung, dadaka salila 14 tahun, icing di padang jeung salakina Raden Ramawijaya. Jeung adi iparna Laksmana, maranehna cicing di leuweung jeung dadaka sebagai buang di Karajaan Ayodhya. Ku Prabu Dasarata, ku pamenta garwana kekai. Dasarata kapaksa nulut kana pamenta pamajikanana sabab geus dikaitkeun ku sumpah salaku putra anu bakti. Dina hiji poe aya raksasa anu ngaranna Prabu Rahwana nyusul jeung mirut tiluana. Boga niat rek dibawa ka keraton sarta ngajadikeun manehna jadi ratu. Ramahwana rencanakeun nyulik Dewi Sinta ku ngarobah prajurit anu ngaranna Marica jadi kijang. Sinta nempoyeun anak kijang dan lucu bisa jeung lincah ngucat jadi tukang dia. Tinggal letak kijang abdi hoyong lewat. Mohon Dinda Laksmana anjeun cicing di dieu. Leres. Sasarantos lebet kaleuweung anu ngalahkeun padeut Rama juna nepang anjeunna teras kancing kalobah kaayaan sareng jerit mata tudung iri-iri salama. Laksmana maneh ngadenge kitu parah kalancuk. Tapi ini kudu ngajaga anjeun Sinta. Tong hariwang atuh guru. Oke. Laksmana ninggalkeun Sinta anu ngungsi di bendera anu dijieun ku Laksmana. Tapi Rahwana pinter nyamar jadi pitepakoloh jeung supe. Haus Rahwana teh bisa asup ke jero bendera, tapi manehna bisa ngabujuk Sinta kaluar mawangkeun di ini. Punten teh abah biasa turun cai teu abah bagus pisan. Sakedap aya abah entos. Sinta sadar yang leungeunna geus kaluar.
Sinta tuluy ngajak lumpat. Rama jeung Laksamana sedih ningali Sinta anu geus diculik ku Rahwana. Sabab teu gampang bikin nyokot Sinta ti Rahwana. Akhirna Rama mutuskeun minta tulung ka Wanahara atawa setan. Monyet nu dipingin ku Panglima Hanona. Hanuman tulung abdi nyendak deui pamajikan abdi Sinta ti Rahwana. Lamun kami ngulungan anjeun naon ganjaranna urang. Saperapat kebonca walengka bakal milik anjeun. Mohon kami daek bantuan anjeun. Masalah kahiji anu disangarekeun ku rombongan nyaeta nyebrang walunan. Kusabab teu kabeh anggota tentara kera bisa mampu. Rama minta tulung ka Baruna. Dewa anu ngurus cai Baruna nolak lantaran teu hayang menang aud dina perang ieu. Tulungan abdi nyebrang ke waluan Baruna. Hampura Rama abdi teu bisa nolong. Upami anjeun teu biasa ngapatosan abdi nyebrang ke walungan Baruna, abdi bakal ngagaringkeun ieu walungan upana abdi. Baruna ngadenge mikirna pilihanana ngan ukur bisa binasa di sakuliah. Cai atawa nulungan invasi Rama. Jadi Baruna nawaran ieu sasak-saka dina waktu anu singket. Eta sasak eta direalisasikeun tur majang panjang dina asma cinta. Pasukan monyet, kerajaan Aleka, serta perang gede teu bisa dihindari. Panah Rama anu kuat akhirna nabrak dada Warmana. Raja raksasa anu panguatna akhirna gugur sarta akhirna Sinta direbut ku Rama. Tapi sanggeus Rama jeung Sinta balik deui ka Ayodhya, Rama kumaha bae leungit kapercayaan ka Sinta. Rahwana balik deui sia menyusuri si Sinta, lamun teu wae paehan sia. Bahkan balik-balikin soal aing dewe ya Sinta. Lamun gitu moal aya pilihan deui ku aing sia bakal dipaehan tapi kegetihan di awak sia beak. Sok dari sia wae wan aing moal bangga bisa sampean aing. Modar si Rahwana iya. Rama siapa paling-paling dia. Abdi bantuan pakai anak-anak ya sampai bisa nembus awan. Mana kadieun bakalan modar siapa pana ieu mah. Sok tembak aing ke pana eta pasiun aing.
langsung dia alungkeun ka arwana jeung ditindihan ku manehna tilu duduhan. Remeh ka jelema kos aing. Raja raksasa anu panguatna Ahmad gugur sarta akhirna Sinta direbeuti ku Rama. Tapi sanggeus Rama jeung Sinta balik deui ka Ayodhya, Rama kumaha bae leungit kepercayaan ka Sinta. Modal Asia goblok bawa ke dijet jadi orang borong kegayaan sia tuh nantang. Ubah si kunyol abinat tai salah jilu didian bangsa. Tetiasa penyedot Sinta laksamana. Kumaha teu percaya Rama? Mang bulan-bulan anjeunna nahan kasangsaraan dahwana. Tapi kumaha anjeun teu percaya ka Sinta? Sebab geus mang bulan-bulan kuring teu nyaho kajadian di Alengka. Kumaha carana abdi biasa masihkeun eta. Abdi teh dicandeun eta kacap keluar tina sumur anjeun. Sinta geus suci deui laksamana. Tapi yo mau kosong sumpah Sinta moal hianat ka Rama. Rama terkedah ngedangkeun masalah anu aya di dieu. Tapi bareng teh umat kami kumaha carana kami jadi raja anu hade lamun ngaranna teu percaya ka ratuna. Eta naha anjeun cenah ngeureunkeun sagala omong kosong. Abdi bade ngayakeun tos pikeun Sinta laksamana. Uji naon Rama? Uji seuneu kesucian pikeun Sinta. Upami Sinta tiasa ngaliwaskeun kesucian, maka kae diraju dina kuring laksamana. Nah anjeun masih kaboruh ka Sinta? Emang laksamana kumaha anjeun bisa nanya gitu? Sebab pada akan ujian dia dengan saukur depan kehariwang dina hate kan sementara eta Sinta pasti jurun ngaliwatan seuneu suci tapi anjeun tama moal pernah bisa ngeureumah kehariwang dina hate anjeun.